Arek teu nikmat kumaha atuh dahar ti peuting sakalian ditraktir ku si teteh owner. Aktivitas budak bujang sapopoe di lembur. Halo guys. Nah, jadi penting ayeuna teh ceritana urang diajak makan malam ku si teteh karena emang kebeneran nyana oge can dahar jadi lapareun. Seperti biasa tadi nama urang teh arek dahar di ayam stick tapi kalah terjadi karena diajak dahar di luar guys. Hari urang mah ayam stick teh geus jadi tempat makan terfavorit, tapi mungkin si teteh mah sering makan di dinya jadi kali-kali makan di luar sakalian ngajak urang heueuh. Oke, ieu geus nyampe ke tempat lokasi makanan nu aya di daerah Galuga. Di dieu teh sempet rame jasa entah karena naon, tapi emang sering lewat wae di FYP guys. Nah, sekian rame sampai antri membeludak. Urang pertama kali kakarak ka dieu. Ieu teh urang langsung cucurak dahar karena emang beuteung geus kukuru bukan wae heueuh. Dari sekian lobana urang pernah dahar di tempat lesehan siga kos kieu. Tina rasa ya sarua wae sih teu aya bedana. Rasana ya enak-enak aja sih. Mungkin di dieu teh menuna leuwih loba jadi loba pilihaneun guys. Tapi emang resepna lalabana teh diembrakeun. Jadi urang teh tina lalabana bisa milih. Terus sapuasna oge ngadahar. Nah, mungkin ieu teh jadi salah sahiji nu nyieun rame. Orang-orang jadi pada resepen. Soalnya kan ari biasa nama di tempat lesehan teh lalabana kaya di taktor. Cuman kadang aya saraung atau kemangi jeung bonteng terus engkol. Ari di dieu mah bebas jeung loba jenis lalabana guys. Oke lanjut. Karena sempet loba nu bingung jeung loba nu nanya oge. Ari Opan kok bisa sedekat itu sih sama owner ayam stick cenah guys. Sebenarnya ceritana lumayan panjang. Nu pasti mah mamang urang teh besti atau babaturannyana. Ajuna kan urang teh geus jadi langganan di ayam stick. Jadi wauh tidinya deh. Jelemana teh ramah, gerece, somea, terus bager oge. Tapi kadang sok jejerete ngomongna ceplas-ceplos. Tapi ya bagi orang mah fine-fine aja malahan resep. Jadi aya wae piseurieuna. Nah, ieu teh urang geus beres daharna lanjut balik sakitu heula videona. Oke, bye bye. See you next vlog.